Ba'da Isa kuring ini ti imah maksud rek ke pendopo alun-alun Bandung rek ngadon lalajo wayang harita dalang wayang nateh keparang dalang kasohor tigiri harja tilu nyeta dalang Asep Sunandar Sunaria geus pasti kena ramena lalakon wayang naoge. Satu pindah ke tempat lalajo kuring ngehaja cicing diharap maksud teh supaya lebih jelas nempo wayang na. Mulalajo wayang teh kacida lobana danya atuh giri harja tilu mah kerja di kamumut balarea malah loba oge nungadona lajo tilemur anu jauh. Loba oge anu ngadon daragang rupa-rupa kadaharan jeung dagangna oge parayu deh. Kuring rada hanjakal peuting harita mah. Nu jadi sabab wayang teh cenah ngan ukur nepi ka jam 2. Padahal biasana oge mun kuring lalajo wayang teh sok nepi ka anggeusan tepi ka jam 4 subuh. Nyaan we wayang teh jam 2 oge geus-geusan. Lalajo oge barubaran. Padahal kuring geus diniatan ini ti imah teh rek ngadon lalajo nepi ka subuh. Kuring milu bubar jeung lalajo nu sejena. Samemeh mulang kuring ngobrol heula jeung tukang dagang. Nyakalnya mang, wayang teh ngan nepi ka jam 2. Ah, pecah wayangna we di kota Pangkep set. Sagantung tempoeun mang. Padahal biasa oge tepi ka jam 4 nya mang nya. Nya ari biasa nama, ieu mah kapalagi geden we deui. Waktosna oge mung dugi ka jam 2, set. Meureun kitu mang nya. Sanggeus kuring nginum cai kopi, kuring indit di alun-alun Bandung. Sabab waktu masih keneh peuting. Kuring rek adon ku kurilingan we heula. Sugan jeung sugan aya awewe anu hirang mencrang. Kuring ku kurilingan bari make motor. Ngurilingan alun-alun Bandung. Terus mapai-mapai jalan Oto Iskandar Dinata. Nyaan, jam sakitu mah di sisi jalan teh loba awewe anu nangkring. Berijing manehna teh ngagupayan ka kuring. Aripokna mah ngajak main ka kuring. Kuring tepati nolih kenapa ngajak awewe anu keur nangkring di sisi jalan teh. Kuring tonggo we ngajalankeun motor lalaunan. Jeung kuring eueuh niat deui ngadon ngeureuyan awewe teh. Keur kuring maju numpak motor. Pas di palebah luhureun jembatan kereta api. Kuring ngareret ka palebah kenca. Aya salah seorang awewe anu keur ngajanteng. Titinggalian kuring asa beda. Ningali eta awewe anu katempona meni geulis pisan. Jeung sigana wae eta awewe teh siga anu keur ngadon megat angkot atawa taksi. Risiga awewe-awewe anu tadi ngagupayan ka kuring. Kuring ngerenkeun motor hareupeun eta awewe anu keur ngajanteng. Samemeh kuring nanya ka eta awewe. Kuring olohok bengong ningali kagelisanana. Sanggeus kitu mah
Kuring terus nanya ke eta awewe. Nuju ngantosan saha, Neng? Nuju ngantosan taksi, tapi meni sesah geuning. Aduh, awas satunya. Nah, emangna Neng teh ka mana mulihna? Ka Baladewa, caket atuh. Kumaha upami ku abdi dijajapkeun atuh? Kinten-kinten Neng mah ka abotan gitu. Kersa kitu a ngajajapkeun. Kersa pisan atuh, Neng. Kantenan, hiuk. Eta awewe teh dibonceng ku kuring maksud dek dijajapkeun nepi ka imahna. Sajroning di perjalanan, kuring bari uplak ngobrol. Malah saling ngawanohkeun ngaran. Eta awewe anu dibonceng teh ngaku ngaranna Anis. Kuring ngajalankeun motor lalaunan supaya tetereh nepi ka eta imah awewe. Kuring ngerasa bungah kacida, asa mobok manggigorowong, ngumpak motor ngabonceng awewe geulis. Dibonceng kana motor bari ngajalankeun lalaunan oge, manehna siga nu atoh deui. Jeung lila kalilaan mah, leungeun manehna pageuh nyekel kana cangkeng kuring. Gue keur kuring mah asa di jalanan. Nya akhirnya kuring wani ngeureuyan ka Anis. Antubna kuring tepi oge ka imah Anis. Satepina ka imah, kuring diaku ku Anis supaya nyimpang heula ka imahna. Keur kuring mah beuki atoh we. Kuring markirkeun motor tuluy nuturkeun Anis nu asup ka imahna. Geus aya di jero imah, kuring diuk dina kursi di ruangan tamu. Anis asup heula ka kamar cenah rek ngadon salin heula baju. Kuring ditenal sabudeureun ruang tamu. Dina tembok imah katingali aya sababaraha foto anu ngagantung. Basa kuring ningali foto anu aya di ruangan eta, kuring ngerasa heran. Sabab kabeh foto anu nempel dina tembok teh kabeh teh jarelas. Tinggalina barorem jeung siga foto anu geus heubeul pisan. Pantau kamar katingali siga aya nu muka di jero. Kuring manco ka palebah lawang kamar anu muka lalaunan. Di jero kamar aya Anis keluar. Kuring sajongjongan mah teu ngiceup ningali Anis anu keluar ti kamar make baju tidur anu carang. Katingali Anis imut ngegelenyu bari neuteup ka kuring anu keur olohok bengong. Kusabab kuring mah kakarek ningali harita awewe make papakaian sarupa kitu. Kuring teu sadar istighfar. Astagfirullahaladzim. Sanggeus kuring istighfar teh jadi aya kejadian aneh. Sebab Anis bari nangtung di lawang kamar anu tadinya ngebleneh imut teh katinggalina jadi jiga anu muringis. Mimina nutupan dua cilina. Ningali kejadian kitu kuring istighfar deui. Astagfirullahaladzim. Istighfar kuring beuki tarik. Sanggeus kitu kejadian aneh kaalaman ku kuring. Lampu di eta imah ujug-ujug pareum sarta kadenge Anis ngajerit. Panon Anis jadi ketinggalin molotot. Maena siga anu nahan ka nyeri.
Canggih segitu keayaan. Eta tempat berubah 80 derajat. Anis anu katingali gelis, berubah beuta jadi pikasieunan. Panona bolotot semuhurung, kuukna ngaruwig, kukuna ngaranggoas harideung. Ningali kitu kuring ngajengkat tina pangdiukan. Kuring nyadar, kening lain aya di jero imah. Kuring aya di handapeun tangkal kai, sarta anu tadi dipake diuk teh lain kursi tapi batu kuburan. Kuring aya di kuburan geningan. Kuring jadi ruas pacampurkeun sing goreng anis teh lain jelema. Tapi juring. Kuring aya di pamakeman gede. Bisa kencaeun jeung saketuhun teh geningan kuburan. Kuring lumpat ninggalkeun eta tempat. Tapi lumpat kuring teh bisa labas. Kalaku kulingan we di eta kuburan. Anis anu geus robah jadi jurig. Terus nutur-nutur kuring bari ciciri hilan. Kuring lumpat nguru motor anu tadi kukuring diparkirkeun. Satepina kana motor, kuring langsung ngahirupan motor sarta terus mangprung ninggalkeun eta tempat. Kuring ngajalankeun motor ngebut sabab eta jurig terus nuturkeun bari ngalayang satu kaangeun. Bari ngajalankeun motor, kuring bari diudag-udag kurasa kasieun. Keur kuring ngebut ngajalankeun motor, kadenge hawar-hawar ti anggangna sora anu azan ti masjid. Dadak-dadak jurig anu nuturkeun kuring oge ngaleungit. Kasieun mimiti leungit sabab jurig teh geus teu nuturkeun. Manehna sieuneun ngadenge adan subuh. Kuring oge teburung tepi ka deukeut imah kuring, langsung muru ka masjid milu salat subuh berjamaah. Mulina pisan kesadaran kuring, sanggeus kuring salat subuh. Kuring ngadoa ka Nu Maha Kawasa, sangkan dijauhkeun deui jeung hal-hal anu kungsi kaalaman peuting tadi.